Oh, Dede. Kapan atuh bisa ketemu jeung Dede teh? Aa kangen. Temani malamku, sampaikan rinduku yang terlarang. Dia yang ku cinta kini telah berdua, tak mampu diriku menahan rindu padanya. Anjing, jelema mau motor. Ning! Ning! Kayak ada yang manggil-manggil gua tadi. Siapa ya? Dio! Bing, Dio! Dio, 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 Dio. Ya, ya. Duh, kotor ini mah, Ton. Duh, celana gua nanti kotor, Ton. Duh. Balaga ini namanya. Kameja weteuh, baju weteuh, celana weteuh deh, sendal weteuh. Iya dong, baru tuh. Ah, wangi. Celana baru, mantap. Gaya euy nama euy. Iya dong. Boga rokok tuh, Ming? Ada banyak. Keren, keren. Ah. Apinya ada. Mantap. Gawe di mana ayeuna, Meng? Urang boga bisnis. Jadi iya bisnis gede, Ton. Kira aku ngomong di leuweung kieu. Di imah ya? Di imah maneh? Yuk. Di imah maneh sa? Teuing tah can geus lila can ka imah, tah tadi ge di dieu we. Ah, goblok. Ya urang ka imah mah. Aek minum naon, Wak? Jus melon. Ayo, Bu. Mun eueuh cinte. Mun eueuh keneh ce herang. Eh, ngan tungguan sekalian ganti baju heula eh. Ah, ganti-ganti teuing moal kasep atuh. Mangga we goreng patut. Tah, asaan ci enteh teu Singapura. Nonton. Ah, anjing pahit we anger teh Singapura oge. Ah. Bukan amis. Ya tuh, Wak, tadi tuh lain arek ngomongkeun bisnis. Bisnis naon teh deka jadi penasaran. Pan urang nganggur. Ah, da maneh mah pantes keneh nganggur, Ton. Darek gawe naon aduh maneh bisa naon. Urang mah aya bagus ieu prospekna ke depanna bagus pokokna. Eh, naon atuh caritakeun. Ngarah urang bisa ngiluan. Maneh apa teh, Ton? YouTube. Ber. Aing teh Ton ayeuna mah jadi YouTuber. YouTuber. Nyeunaan video siga si Atta Halilintar lain atau kumaha ieu teh? Eh, lain, lain kudu jiga si Atta Halilintar. Hese ari kitu mah. YouTuber urang mah lain. Maneh boga aplikasi YouTube? Aya. Tah sok tingali dina YouTube. Dina YouTube mah Ton aya tutorial. Aya naon we loba. Ngan jadi duitna kumaha? Ari lalajo YouTube hungkul mah urang ge osok. Nah HP tah. Ngan jadi duitna kumaha? Urang teu nyaho. Kieu carana Ton, ye tempokeun aing teh. Maneh tungguan di dieu. Aing rek neangan lah duit, heuh? Heuh? Siap. Tungguan. Lah, ya. Amang hayang bakso amang laku. Siap. Ya urang boga Naon resepna tah? Video tah. Kan mayar, cuman naik teu? Aduh, pancan mandi tapi can laris. Ya, jualan. Heeh, siap. Oke tak? Oke. Hah? Wes? Bayar. Pak, Pan. Pak. Oke. Makasih. Nah, YouTuber teh kitu. Ari kitu mah aing ge bisa tuh. Eh, barudak. Aduh, aduh. Alhamdulillah. Geus geus ningali can YouTube ieu teh si ieu nu hade tah. Mana ieu teh? Tah tempo ku maneh. Mana di ari heula? Tah hade. Eh, mantap. Besok. Total aja sih mareng. Nah, pantes. Oh, Nah, nah mang pareum mang. Pareum geuning. Oh, kali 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 ya. Pareum geuning. Pareum pareum tuh. Kumaha ieu teh kieu? Ah. Ah, beak kuatan. Ah, aduh. Rame teh nempo video ka pareum di. Meuli kuatan atuh. Meuli deui. Dalam kuatan atuh eh ya tambahan boga duit teh. Boga ya lah tah mantap. Tah. Ridho ye. Ceng lah. Ridho. Ah, mantap. Nuhun nya. Nya, ayo lah. Aing mah lalak kuota. Heeh. Ayo. Ji, dua, tilu, opat, lima. 5 kali 5, 25. Jam. Bisa jam 10 menit aing. Ah, tong. Ah, itu cai oke. Haji, haji, haji. Aing terjadi bersih oge. Tah, kitu ari gawe na YouTuber teh kitu. Itu setengah jam kan itu. Oh, tuh. Lain YouTuber atuh model kitu mah wa. Eta mah disebutna teh nyewakeun HP. Ai YouTuber mah kieu ye, tah kita. Hai guys, ketemu lagi di my channel. Tah eta YouTuber mah lain nyewa-nyewakeun HP. Nah, tapi lumayan oge duitna gede.